Satu tas di Cindeken, statusnya selaku tersangka ku Komisi Pemberantasan Korupsi, Patali karena rongan tindak pidana korupsi pengadaan barang tanggap darurat bencana pandemi COVID-19, imah tempat matuh Bupati Bandung Barat A.A. Umbara Sutisna di Lelok Lembang, Tembong, Tiisen, Batan, Sasari. kawasskitukukaan Imah Bupati Bandung Barat A Umbara Sutisnan di Jalan Murha di Lembang poie Kemis Waci petingtegaka tembong aktivitas dita Imah Opa tingkat anu sarilaiya jadi tempat matu Aa Umbara jenggarwana Katut para putrana ukur ayah petugas keamanan seorang anu Kertugur di eta tempat gerbang Imah mewah anu di papayasan kuce Koneng jeng biru teh tembong Narrutup watara tetangga Imah bupati Tewani Cumaritan nalika dita ngenaan kasus anu ngajirat A Umbara samalah eta warga tacan Arab Palen ngenaan dicendeken anak Aa Umbara, Umbara salahku tersangka anu kakara diumumken ku KPK poie kemis Pas sore Samemeh Nyindeken Salaku Tersangka Kabupati Turta Putrana Komisi Pemberantasan Korupsi KPK Ngagaladah Imah Pribadi jingsa Jumlahing Kantor Dinas di lingkungan Pemda Bandung Barat 2 Minggu Katukang Tim Penyidik KPK Geseng Lakonan Pemeriksaan ke-30 Orang Saksi Anungawengku ASN di Pemka Bandung Barat sawwa terapi swasta Sejena KPK Diapa Kemis Pasoso Remang Kukna nyindeken tersangka Kabupati AA Umbara Andri Wibawa Putrabupati jeung M Totoh Gunawan Dina perekara dugaan tindak pidana korupsi pengadaan barang tanggap darurat bencana pandemicdemi copi 19 di Dinas sosial pemerintah Daerah Kabupaten Bandung Barat Ta 2020 Algi Muhammad Gifari Bandung TV